Kanjeng ngan moal cinta lamun teu apal kana agungna agama teu ngarti kana agungna Kanjeng Nabi. Kusabab itu sahabat jalma anu hayang cinta ka Nabi kudu apal kana agungna agama, kudu apal kana agungna Kanjeng Nabi. Ngan moal apal kana agungna Kanjeng Nabi, moal ngarti kana agungna agama, kecuali kudu kujalan ngaji. Tak detik ayeuna ajakan tetangga tuluy baraya warga sadaya ngaji supaya naon? Supaya ngerti kana agungna agama. Supaya kurang cinta kana agama, cinta ka Kanjeng kan nu cinta mah sok aya cirina. Ibu nu cinta sok aya cirina. Naon cirina? Ngan dua cirina mah babari kita teu hese dicarek. Kaideuy ciri cinta kana agama teh babari kita teu hese dicarek. Simpeuring hoyong kumaha tadi simpeuring disebutkeun. Naon ciri cinta teh sabaraha? Kahiji babari kita, kadua teu hese dicarek. Eta ciri nu cinta kana agama, cinta ka Kanjeng di mana Rasulullah kita asal Gusti Rasulullah diwarangna dan Rasulullah diwarang ka urang teh teu pati-pati diwarang kecuali anjeunna teh diwarang ku Gusti Allah. Maka jalma nu cinta mah teu bakal mikir dua kali. Pasti dikabdi edan dilakonan eta perintah Gusti Allah. Abang paham kana eta perintah Gusti Allah teh pasti diuntungan, pasti dimaslahateun, pasti disalameteun. Hayeuna misur sabalikna cekahan Gusti Rasul alias larangan Gusti Allah. Lamun jalma nu cinta pasti moal wani ngalakonan sanajan teuing, moal wani najan ayeuna ngukur coba-coba. Sabab manehna yakin sakur diparentahkeun ku Kanjeng Nabi. Sakur anu dititahkeun ku Kanjeng Nabi teh eta teh hakikat kaparintah Gusti Allah pun larangan oge larangan Gusti Allah. Teu ngarti yen larangan Gusti Allah teh ieu pisan sareng pisan keun teh dituna pikirankeun tuntunan pinara. Maka kamu hayang salamet dunia yang dituna akhirat ini jalan bulan kudu bener-bener cinta kana agama, cinta ka Kanjeng ngan balik deui cirina teh babari kita teu hese dicarek. Ari urang geus kita dinatakan kita sholat kalengket kene, kita puasa Korea, kita zakat ngaharianeun. Ari nu kitu cinta dilarang Gusti Allah teh ngomongkeun batur dina tatapan imah bari siaran. Ari nu kitu cinta belum disebutkan ya cinta pak. Ari nu pas ilmu asli kayu mana? Pak RT anggur artos 10.000 ka pasar asli. Pak Tamat anggur artos 100.000 ka pasar. Tim menang pelajaran di ketapatan Pak Tamat di Pak RT. Pak RT ngajar Pak Tamat
dina barokahna Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat kali salam mulia salam Nabi nuraka kanjeng Nabi Gusti kanjeng panutan alam Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wargina kapara sahabatna tabi'in tabi'atka oke tekan sadaya umat kanjeng Nabi sa'alam dunia dunia akhir zaman. Amin ya rabbal Ari Ar-Rahim teh dedehan welas asli karunyaman eta teh sifat kami bidang Allah. Sifat kami jenengan kami tina pirang-pirang jenengan kami anu dimimiti Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaimin Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Nabi As-Sabur, 88 dengan angsa disebut Asmaul Husna. Di antaranya ya Ar-Rahim, artinya welas asih karunyakan Tuhan. Tidak Allah satrasna man wasallahu wasallu sahajama anu bisa nyambungkeun kawelas kasih, nyambungkeun babayaan, nyambungkeun duluran, ngomong kata sama papanan manusia dalam kasat hewan dina tanwane wasalluhu Allah bakal nyambungkeun rahmatna pitulungna kaya jalma anu bae nyambungkeun silaturahim mika asli mika nyaman bae kumpul ka sasama bahkan ka sahewan. Fungsi kapungkur dari Imam Ghazali sabana kubur kayu mengkeun salah sawieu ulama kadinali aya di surga. Ditawas pada ulama Imam Ghazali ya Imam Ghazali anjir teh dilebetkeun ka surga Allah Subhanahu wa taala. Nah peda karena anjir teh loba ibadah maka Imam Ghazali lain. Para dikajina jalma tukang ibadah di waktu pasti we aya kapena. Nah karena lagi sedekah atawa tolakul ilmi atawa tukang ngaran kitab lain Imam Ghazali. Naon
Dalam selama pena yang menuntut kanaman dan dengan kiwayu pengalaman. Roh karena pena turun tulis dan sebagainya. Tadi manggil tadi jadi kami lewat pengarang kita. Roh karena masih turun tulis sekarang. Roh karena masih ayah berdek karena pena kami. Kami berbuat anak kita lalu tewani tulis pengarang kita. Nanti melalui selat PSBB minum. Ketika kita lalu ini berwarga. Nah, kita jalan kaminya anak kita lalu. Gusti Allah menurunkan rahmat maka kami kasih kami kasawarkan gara-gara kaminya anak lalu. Subhanallah. Nah, kalau mukul Allah diganjar surga. Bahwa kita sama Gusti Allah. Dengan jauhan kami nabi fungsi ngadamu irhamu man fil ardi yarhamku man fis sama. Bika welas kitanya akarnya kabeh makhluk manusia di alam dunia lamun bisa itu kalwane akhirat bakal nikahnya bakal nikah welas kabeh sadaya utamana Gusti Allah bakal berhormat tinggi dunia takut kurang gawe nyangan dengan kasara sabalina lamun kurang Gusti Allah wa min qata'aku sahadaman sopekan dan silaturahim keteng jeung baraya kepada tetangga kami paham ya gunanya kira-kira dari ini. Keteng pegawaian nukumahan itu diantar Gusti Allah kotak tubuh rahmat kami pertolongan kami yang diteruskan oleh Raja. Nah untuk kita ini apa Rasulullah dinajukan sama tasbih nadabu la yujalisuni qati'ur rahim tidak rasul temenan yuk bawanan jeung kami jalma anu boga jeung silaturahim sahabat aneh Rasulullah dadah mungkin nemu ada yang memiliki awak di lakukan para sahabat ada yang berpikir keren nemu kedua kali Rasul dadah mungkin la jadi suri qati'ur rahim awas temenan di bawanan kami jalma memogatkeun silaturahim sahabat begitu kan masih bersahabat ada yang menjawab kali Rasulullah kabulai la yujalisuni qati'ur rahim awas temenan di bawanan kami jalma anu memogatkeun silaturahim itu namanya seorang sahabat ya Rasulullah namanya widian abdi bade wangsul heula Gusti muli Rasulullah muli hari mana angkat imah hadir dengan naon pada tolak ilmi ya Rasulullah hari ngaji kami mulian ngaji kami mulai ngawas kami mulian ada remoni akan lagi Rasul dengan kali mengabarkan kami jamaah mengangkat silaturahim hari itu naon rumah Gusti kami lagi pada angkat kajian tema surah Al Bibi pada kita kami terfungsi silaturahim kami abdi teh mampir kami para mampir kami ibi teh sanes kana kalah nyerekan kami nyeuselan Gusti nyebat kami bodak kumaha
maka kemudian Nabi lewat mulut maju Rasulullah maju bermane malu yang segera minta berapa minimal sabab ini rumah bangunan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal majlis taklim kalau dia kali nabahin saja saat tahun ini kali nabahin enak ganjarannya seperti sholat kali rakaat buat sholat kali rakaat ini buat sholat kali rakaat 500 700 ini sekolah 250 bulan Ramadan turun tarawih imam harus dari kebaikan dermaga sekolah sahabat tambahan untuk ribuan Ramadan harus pernah dikaitannya antara kaya wajib di mana baca Fatihah langsung diantara para sepuh, para hadirin sekalian, mayogi kambingnya, kurang yang dimaksud para sepuh, sepuh yang diinginkan, kurang karunya, Ramadan yang dimakan, kurang lapar, karena dia akan diri. Saya cuma kurang lagi orang, terus ada yang satu dan kalau kata dekat itu, lo mereka jadi imam diganti orang
digoreng baik dalam menanya agama ya. Akhirnya pimpinan dan kita mengikuti kurang sekian kurang dengan kurang kalau ada di rumah Allah jangan ada di kampung akhirnya beres kan akal kurang sekian kurang sarang pimpinan ada ibu datang ke nabi kaman Islam barang nomor kita sahabat aman Islam Rasulullah memberikan wanita dari mana untuk Rasulullah itu juga Allah rahmatan la tarju ala qawmin fihi Ibrahim saya rahmat wadud kasih kau di mana kau kalian memegang Bismillah para suku saya yang akhirnya berarti sebabkan amal saya karena rahmat ibu karena rahmat Allah karena berkat rahmat dan lalu diri karena kalangan tadi bahkan dilakukan di luar komisi Ibrahim saya rahmat yang matur di mana ada tempat yang bukan terakhir makasih terima air dengan dengan doa mental rahmat Allah bisi ayat mengangkat terus pasti ada salahnya bisi ayat terus pasti ada agama bisi ayat terbaik itu bapaknya berlaku sama itu ada mental rahmat Gusti rahmat maupun kamu tidak airnya di tempat yang terpaksa mulai ilmu dahulu dan awal yang lebih ayah yang paling diangkat sebagai maha tuh dan sebenarnya insya Allah di dalam bahaya bisa amin di dalam bahaya saya amin solehah ibu amin bapak amin dan tidak di mana kayak baik dia